kamu. Waduh. Woi. Aing wae eta. Dari tanah si Kamal ah dibeli ku aing 5.000. 50.000 60 tumak. Ngan aing teh isieun kieu we si koplok mah lah. Kurang teang sugan kabeh ditu tuh ke kebonna. Ah, euy. Jongjon, barang gawe teh. Jongjon tatanen teh. Tingali tereh beres tuh ada eueuh nu ngaganggu mah. Ah. Geunah kieu tuh jago ngalanteg. Ah. Keun. Ah. Nah, jika si Comro di dieu, si koplok ngebon oge di dieu. Ku aing jailan ah geus seubeuh teu panggih. Seubeuh aing teu panggih jeung maneh. Aing geus kangen heureuy jeung sia. Heureuy ya. Duh. Euy. Nya si Sabah. Ah. Kan geus jauh moal mungkin Sabah mah. Ah, saha nya euy. Ah, keur genah-genah nya. Deng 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 klek anak king. Aduh, capek euy. Bro. Wis, naon sia eta euy? Stop, stop, stop. Kamu. Gening sia kolot bedegong. Aing kangen ka maneh, Aduh, Comro. Aing teh geus ngajauhan maneh teh. Sia teh. Kudu dibalangkeun ieu mah kolot teh. Ah, sia. Waduh. Ah, geus ah. Di cangkeng anjing. Heuh, atuh matak naon jeung jor-joran ka dieu. Sia mah asing ngabebeutkeun anak aing kurang ajar. Heuh, atuh da bongana cek aing ge. Ah. Aing merek naon ka dieu? Aing kangen ka maneh Aing ti teh iseun. sarudi teuing. Ti iseun di Lebak. Oream teuing deket maneh. Heuh da. Ini kalah kumaha ge urang jeung maneh moal bisa dipisahkeun moal. Oream, mung. Aing eta digaris ku aing. Bro boga cai nginum. Eueuh, minta udud aing. Anjing. Capek sia mah asli atuh da. Heuh, bae minta udud ah. Lain, dek naon rosolosan ka dieu? Heuh tengah aja urang teh ngarit eueuh jukut ka dieu naek ka tempo ukuy-ukuyan jiga kuuk cing teh itu. Apa teh heueuh we bener dugaan teh paingan teh tilbak ka ameu euy. Bau kuuk. Kurang ajar kolot kelakuan. Minta cai lah nyeri. Eueuh. Aing minta udud urang. Moga teu. Aya aya. Sok atuh. Sia mah asli bieu aing ngetogeun aing kurang ajar. Kan bahaya tuh eta mah intermejo we naha ting. Aing atuh da reuwas eta bongana. Dud. Dud alus kade. Hade euy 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 nanya. Heuh atuh anjing ngapa aing teh ya. Heuy apal di dieu mah jongjon urang. Jongjon naon? Heuh aing sapal di dieu mah tuh urang teh silaturahmi engke teh boga kulubui beureun teh ka dieu ngirim. Oream teuing gede bekok teh we. Gede bekok we dihakan. Korekna mana? Ya ya ya. Yo. Oh, urang nya balik heula nya. Oh, atuh jeung itu. Oh, tong ka dieu deui. Waduh, waduh, waduh. Anjir. Aisyah kolot bedegong. Wah, sia kurang ajar. Hah, jongjon aing mah aya deui si Comro deket kebon dewek. Moal ti iseun teuing. Aduh, eta kolot bedegong. Apa ti saha dewek ngebon di dieu nya? Aduh, asa ku hanteu euy. Ah, balik euy. Wah, bener ya awak ge sing selegedu kieu ya. Aduh, aing mah. Ah. Alah, ngacai ka handap saat. Oh iya. Kecokan koplok teh. Cangkeng euy. Ieu meureun kolot bedegong ya. Anjing. Aya kolot euy. Ku aing jailan ah. Rasakan. Siapa selain kolot wae kurang ajar? Emang aing can kolot. Sangke aing. Ngan ngan bantuan. Ah! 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 Jangan dah, mau dikieukeun ku aing. Loba pisan anjing. Sia. Wah. Wah. Kabur euy, mau balik euy. Ya.